Nalika ngerambet di sawah Wa Usman. Eta rorompok bekok meni demplon. Gonjak Ci Ecin bari nepak kana bujur kuring. Dituturkeun ku pating celeukeutna ce asih rejeung wieha. Sawahna ge pasti ledok, matok pogot nu maculan. Engklok Wa Usman nukeun ngagomresan jukut dina gawir galengan. Jukutna meureun geus ngajejembrung, lila taya nu ngaropea. Ceuk ce asih, laju yang kikik. Paur ngabakat rakwe atuh ibi mah. Bi eha mairan bari tonggoy nyabutan jukut na sela-sela rungkun pare. Kuring ukur mesem, abong karanda, agonjak teh tara eun-eunan. Tapi ken bae, teu diasupkeun hate, itung-itung nginglar kacape. Komo wanci rumangsang, pon poe geus karasa moreret. Tara hayang diseboran gitu. Talek Ce Ecin beki kanceuh. Teboga kerburu na ce. Cekeng tambah timairan. Dipapag ku pating cakakakna nulian. Kagugu meureunan. Da wa mahri do teu diburuhan ge. Wa Usman nyulungkeun haget nekeranan. Ganeng sakit daran letay teh. Sentak Wa Iso nu teu kanyahoan datangna bari juba jebi.